Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumi. Faslun ari ieu eta hiji pasal. Wa sholatul idaini sareng ari salat dua id. Dua id itu mencakup Idul Fitri sareng Idul Adha. Idul Fitri mah dikerjakeun dina tanggal hiji bulan Syawal. Idul Adha mah dikerjakeunana dina tanggal 10 bulan Zulhijjah. Eta sunnatun muakkadatun, sunnah muakkadah. Eta sunnatun muakkadatun, sunnah muakkadah. Hukum salat dua id adalah sunnat muakkadah. Berarti pelaksanaanana itu sangat dianjurkan untuk dikerjakan. Bahkan ayat menyebut fardu kifayah cenah hukumna. Aya oge menyebut wajib pelaksanaan. Nah, di dieu disebut hukumna salat id adalah sunnat muakkadah. Wahia ari itu salat id. Wahia ari itu salat id eta rakaatani dua rakaat. Eta rakaatani dua rakaat. Yukabbiru takbir itu si jalma. Yukabbiru takbir itu si jalma. Ieu kumaha praktekna? Yukabbiru takbir itu si jalma fil ula dina rakaat pertama. Tadi kan dua rakaat cenah. Rakaat pertama takbir sabaan 7 kali. 7 kali Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siwa takbiratul ihrami selain takbiratul ihram. Siwa takbiratul ihrami selain takbiratul, berarti nu 7 teh selain takbiratul ihram. Berarti lamun sareng takbir sabaraha? 8 gitu enggak deh. Soalnya nu aya keneh anu bingung ya. Ieu teh takbir teh jeung takbiratul ihram atau 7 teh takbir eta hunggul. Beda takbiratul ihram beda sareng takbir anu 7. Sehingga lamun jeung takbiratul ihram jadi 8 gitu. Wa bisaniyati sareng dina rakaat kadua. Wa bisaniyati sareng dina rakaat kadua khamsan 5 takbir. Khamsan 5 takbir 5 kali siwa takbiratul qiyami salian takbir nangtung. Siwa takbiratul qiyami salian takbir nangtung. Tah dina rakaat kadua mah 5 kali takbirna teh selain takbir nangtung. Berarti takbir nangtung mah teu kahitung anu 5. Lamun dihitung sareng takbir nangtung jadi genep. Allah tos sujudnya. Allahu Akbar. Tah eta mah benten deui sareng anu 5. Nah, setelah eta baca 5 kali takbir. Nah, eta praktek salat Id. Ya, 7 kali takbir dina rakaat pertama, 5 kali takbir dina rakaat anu kadua. Wa yakhdubu sareng khutbah itu si jalma ba'dahuma sabadana 2 rakaat. Sabadana id baik. Ba'dahuma sabadana idain atau 2 rakaat. Khutbah ini kalawan 2 khutbah. Khutbahna aya 2 kali. Ya, rukun jeung sunnatna sami sareng khutbah Jumat. Padi aya tahmid, aya alhamdulillah, aya sholawat, aya wasiat taqwa, ya, aya baca Quran. Sami sunnatna oge sami. Nu beda mah syaratna hungkul. Yukabbiru takbir itu si jalma. Nah, aya tambahanana. Lamun khutbah Jumat mah aya fil ula dina takbir pertama. Fil ula dina takbir pertama tis'an 8 kali. Nah, ari khutbah Jumat mah teu dimulai dengan takbir, khutbah Id mah takbir heula. Dina khutbah pertama 8 kali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar gitu. Wa bisaniyati sareng dina takbir dina khutbah kadua. Wa bisaniyati sareng dina khutbah kadua sab'an 7 kali. Sab'an 7 kali. Tasalah. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang salat
Jumat ya. Tentang sholat Jumat dari mulai pembahasan tentang syarat wajibna Jumat, lalu syarat sahna Jumat, lalu tentang fardhu'na Jumat, lalu rukun-rukun khutbah 2 dina Jumat, lalu kesunahan-kesunahan dina sholat Jumat. Ayeuna urang ngabahas tentang sholat Id. Nah, sholat Id termasuk sholat-sholat anu hukumna disunnahkeun. Ya, hukum sholat sunat nate adalah anu sunat diberjamaahkeun. Kan sholat sunat teh kabagi dua, dina ningali berjamaah atau henteuna. Aya sholat sunat anu sunnah diberjamaahkeun seperti sholat Id, Idul Fitri, Idul Adha, sholat gerhana, sareng sholat istisqa. Aya sholat sunat anu henteu sunat diberjamaahkeun seperti sholat duha, sholat witir, sholat tahajud, dan lain sebagainya. Ayeuna orang ngabahas tentang sholat 2 Id, sebut dengan idain teh 2 Id, nyata Idul Fitri sareng Idul Adha. Sholat Idul Fitri sareng sholat Idul Adha eta hukumna sunnah muakkadah ya, lain sunat biasa ya, tapi sunat nage sunat anu sangat dianjurkeun, sunat anu sangat dikukuhkeun, sangat ditegaskeun untuk dikerjakan ya. Bahkan sholat Idul Fitri ini, Idul Adha, Idul Fitri ini adalah sholat sunat yang paling afdol dibanding sholat sunat anu lain. Jadi kan urutan sholat sunat teh nu paling afdolnya yang pertama adalah Idul Fitri, Idul Adha. Eta urutan pertama. Nah, bahkan menurut sebagian ulama Idul Adha eta lebih afdol dibanding Idul Fitri. Wa sholatu Idul Adha afdolu, lebih utama dibanding Idul Fitri. Naon sabab aya dalil tina Al-Qur'an. Nyata dina Quran surat Al-Kautsar ayat 2 nya. Fasholli lirabbika wanhar. Fasholli lirabbika wanhar. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar. Eta ayat Al-Qur'an anu jadi dalil tentang pelaksanaan Idul Adha, sehingga ulama menyebut salat sunat anu paling afdol adalah Idul Adha. Nu kadua adalah Idul Fitri. Nu katilu adalah salat gerhana matahari. Nu kaopat adalah salat gerhana bulan. Nu kalima salat istisqa. Anu kagenep adalah salat witir. Nah, itu adalah urutan keutamaan salat sunat. Nah, tadi salat sunat Idul Fitri, Idul Adha adalah salat sunat yang paling afdol, ada di urutan pertama kan gitu. Nah, aya oge anu nyebatkeun pendapat lain bahwasanya hukum pelaksanaan salat Idul Fitri, Idul Adha adalah fardu kifayah. Bahkan menurut Imam Abu Hanifah pelaksanaan Idul Fitri, Idul Adha adalah wajib. Nah, dalam mazhab Syafi'i gitu ya, khususnya pelaksanaan dari Idul Fitri, Idul Adha adalah sunnah. Sunnahnya sunnah muakkadah. Kapan pelaksanaannya? Ya, pelaksanaannya kalau Idul Fitri dimulai dari terbitnya matahari pada tanggal 1 Syawal. Ya, mulai terbitna matahari, matahari muncul tadi dinya mimiti waktu masukna salat Idul Fitri tanggal 1 Syawal. Adapun salat Idul Adha sami eta oge timimiti bijilna panon poe ya tanggal 10. Kan pelaksanaan Idul Adha tanggal 10 nya. Lamun salat Idul Fitri mah tanggal 1 Syawal, Idul Adha tanggal 10 bulan Zulhijjah. Tah pelaksanaana mulaina timimiti terbitna matahari, guys. Pas terbit ya, pas terbit pisan, pas terbit matahari. Sampai kapan? Sampai waktu zuhur. Sampai masukna waktu zuhur. Sehingga lamun teu bisa ayeuna Idul Fitri saenggeus lohor teu bisa. Ya, teu bisa. Ya, jadi kedahna samemeh zuhur. Eta waktu pelaksanaan Idul Fitri sareng Idul Adha. Sunat-sunatna banyak, diantarana sunnah diakhirkan hingga setinggi 1 tumbak matahari meninggi setinggi 1 tumbak. Berarti diterbitna matahari sunat diakhirkan saeutik
sampai matahari meninggi setinggi 1 tombak atau 16 menit setelah setelah terbitnya matahari. 16 menit tah ngadaguan eta sunat nama. Meskipun tadi waktunya kapan mulai masuk teh terbitna matahari. Sunat nama rada mundur seetik ngantosan 16 menit atau matahari meninggi setinggi 1 tombak. Nu kadua, pelaksanaanana sunat nama dilaksanakeun di masjid. Lamun luas masjidna, lamun lega, lamun henteu maka boleh pelaksanaanana di lapangan terbuka. Gitu ya, sunatna pelaksanaan dibuka. Apakah awewe menang hadir? Menang, awewe menang hadir. Bahkan awewe anu haid ge menang hadir, ngan teu menang milu salat unggul. Naik naon hadir teh? Ngadangukeun khotib khutbah. Nah eta hek bae awewe nu haid ngan cicingna tong di jero masjid. Di luar awewe haid mah. Sabab teu menang cicing di masjid. Terus, anu katilu kesunahan Idul Fitri Idul Adha teh adalah menghidupkan malamnya dengan ibadah. Jadi penting teh lain konvoy ya. Penting teh lain pepetasan gitu ya. Penting teh lain ngerumpi, tapi menghidupkan malamnya dengan ibadah. Minimal menghidupkan malam dengan ibadah itu adalah dengan menghidupkan paling beratnya malam atau paling besarnya malam dengan sholat 2 rakaat sholat isya jeung sholat subuh berjamaah. Sholat isya jeung sholat subuh berjamaah eta termasuk kana ihya'u lailatul idi wal fitri, menghidupkan malam id sareng Idul Fitri sareng Idul Adha ya. Jadi minimal ngahirupkeun teh naon? Sebagian besar malam digunakan untuk ibadah. Paling henteu atuh minimal isya jeung subuh berjamaah. Eta tos termasuk menghidupkan malam Idul Fitri Idul Adha dengan ibadah. Nah gitu. Tah sunat nu katilu ditulis ya. Sunat nu kaopat naon? Mandi. Mandi. Jadi mandi heula memeh ini teh. Nah haning mandi sabab orang nek kumpul jeung jalma loba, besi datang teh bau kan gitu. Atau huntu tak bau, kelek bau, awak bau, kan ngaganggu ke batur. Sunat mandi heula. Iraha mimiti asupna mandi, mimiti nati satengah malam, pertengahan malam. Berarti lamun tengah malam jam sabaraha? Jam 12. Nek naon pa mandi tengah malam isukan nek ya nya teu kadah eta ge. Tapi mimiti masukna sunatna mandi adalah pertengahan malam. Nyasaena mah mendekati nek berangkat atuh. Atau nek salat subuh mandi heula nah gitu. Malam teuing besi rematik oge. Tengah malam mandi kan itu. Meskipun mulai masuk sunatna mandi adalah pertengahan malam. Terus anu kalima adalah memakai bebersih atau toyub bebersih. Memakai wangi-wangian sareng tazayun berhias. Bahkan sunat nama lamun boga baju anyar pakai baju anyar gitu. Pakai baju anyar. Pakai baju anyar, pakai sesungitan. Nah, awewe oge silahkan sunat keluar ikut untuk pelaksanaan sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Sunat ya nini jeung awewe anu henteu geulis. Adapun awewe anu geulis bari ngora keneh mah makruh cenah hadir ka pelaksanaan Idul Fitri. Makruh. Nah makruh besi jadi fitnah. Jamaah teh ninggalin nu geulis saya kan teu fokus gitu nya. Komo ngora kae. Ari nini mah eueuh cap geulis nini mah kabeh ge peot nini mah. Ya. Nah nini awewe anu henteu geulis gitu nya silahkan hadir ka tempat Idul Fitri Idul Adha ikut sholat berjamaah. Ari awewe anu gelisna gelis pisan mah komo gitu nya. Eta mah makruh cenah lamun hadir ka pelaksanaan. Wa amma syabah adapun pemudi wa zawatul hayati sareng anu ngabogaan kecantikan payukrahu lahunna huzurul ildain dimakruhkeun untuk mereka hadir di pelaksanaan Idul Fitri Idul Adha. Wa salatuhunna fi buyutihinna afdalu
salatnya mereka di rumah mereka itu lebih utama. Di salatna di imah nu ngarasa geulis ari anu biasa mah hadir we gitu. Jeung saha nu hayang ningalian ge nya biasa. Mun kitu mah geulisna ciga saha gitu. Ciga selebritis gitu nya, irung mancung ya. Ayo mah irung bangir gitu nya. Irung bangir, irung demes nya hadir. Jeung sajabana lah nu geulis gitu nya. Apa meureun nu geulis nu kumaha? Terus anu kagenep kesunahan Idul Fitri Idul Adha teh adalah pagi-pagi berangkat ke masjid tos subuh pagi-pagi nya. Saena mah tos subuh teh teu init deui nya teu balik deui ka imah, langsung salat subuh cicing di dinya bari takbiran ya. Kecuali imam, ari imam mah sunatna ke geus deukeut kana pelaksanaan salat imam mah gitu. Takon imam teh kan imam teh paneuri wae Jumatan teh emang sunatna kitu. Jumat sunatna paneuri nya, Idul Fitri adalah sunatna pandeuri. Terus anu katujuh lempang ya, lempang tong naik motor soalnya mah. Nah, lempang sabab dengan banyaknya melangkahkan kaki ke masjid pahalana lebih besar. Bahkan sunat nama lempang ke masjid dengan jarak anu jauh balik dengan jarak anu terdekat. Misalkan aya 2 jalur ya ke Masjid Al-Falah teh, misalkan aya jalur terjauh, aya jalur terdekat. Alamun init mapai kana jalan terjauh supaya naon? Supaya pahalana leuwih loba ngan anu masuk akal we gitu. Ayeuna ka Karang Layung nah kudu ka Karang Anyar heula gitu. Mapai rel gitu nya. Ka ditu ka naon? Ka pemakaman. Terus ka Almanar henteu. Nya jalurna anu masuk akal, maksudnya jalur terjauh, jalur terdekat. Untuk berangkat ambil jarak terjauh supaya lebih banyak melangkahkan menuju masjid. Untuk pulang ambil jalan yang terdekat itu karena pahalanya kan beda. Lalu nuka 8 menyegerakan sholat Idul Adha di awal waktu gitu agar luas waktu untuk pelaksanaan sholat, untuk pelaksanaan kurban. Nanti kan setelahnya Idul Adha akan mau nyembelih gitu, supaya waktunya lega maka pelaksanaan disegerakan. Nah, nuka 8 mengakhirkan sholat Idul Fitri. Nah, Idul Fitri mah rada mundur saeutik. Sakira-kira matahari meninggi 2 tumbak. Berarti lamun 1 tumbak tadi 16 menit, berarti lamun 2 tumbak kurang lebih 32 menit. Antosan tah 32 menitan rada siang saeutik untuk Idul Fitri mah gitu. Nah, haning agar masih ada waktu untuk menunaikan zakat fitrah samemeh salat. Kan datang wajib na pelaksanaan Idul Fitrah teh, zakat fitrah teh adalah sebelum pelaksanaan sholat Id kan gitu. Sehingga supaya waktu rada lami maka dimundurkan pelaksanaan sholat Idul Fitri. Lalu nuka 10 untuk sholat Idul Fitri makan heula samemeh berangkat teh sunat. Makan heula. Sunat nama abdol nama nya makan korma dengan bilangan ganjil. Bilangan ganjil teh 1, 3, 5, 7, 8, 11 nyatong loba teuing atunya ganjil. Nya sampai ke 88 eta mah war gitu. Nya bilangan ganjil nya teh 1, 3 atunya sunat untuk salat Idul Fitri. Sunat mah ku korma. Amun teu aya korma nya ku kupat lah. Taya kupat ku kejo suganya, yang penting mah dahar heula gitu sunat nama ya. Terus adapun untuk sholat Idul Adha sunat nama tong makan heula. Jadi tong makan heula sabab engke to sholatnya bakal mencit, geus mencit bakal ngadahar daging. Nah itu sunat nama seperti itu nya kan wae sunat praktekeun. Terus anu ka-11na nuka 11 sama tadi nahan henteu makan ketika pelaksanaan Idul Adha sampai selesai sholat Id mencit lalu makan dari daging kurban. Itu adalah ke-11 sunat pelaksanaan dalam Idul Fitri dan Idul Adha. Eta sunat-sunatna. Nah, ayeuna tata cara pelaksanaan sholat
idain teh yakukabiru fil ula sab'an siwa takbiratil ihrami wa pisanati khamsan siwa takbiratil qiyami wa yaktubu ba'dahu khutbatain. Tata cara atau praktek pelaksanaan sholat Idul Fitri Idul Adha teh yaitu dilaksanakan dengan 2 rakaat, ya, 2 rakaat. Nah, dina 2 rakaat eta sunat kahiji maca takbir 7 kali dina rakaat pertama selain takbiratul ihram. Ya, selain takbiratul ihram di antara doa iftitah sareng ta'ud, berarti iftitah heula ya, lalu takbir. Lalu takbirnya. Takbir ihram ya. Usolli sunnatan li'idil fitri atau li'idil adha rakaataini mustabil kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Maca doa iftitah. Wajhadu wajhiya lillazi. Halo. Allahu akbar. Ya, sebanyak berapa kali di rakaat pertama? 7 kali. Lalu nu kadua ngangkat leungeun. Leungeunna diangkatkeun. Allahu akbar. Sami ngangkat leungeun. Anu katilu tarik untuk imam, makmum sareng munfarid. Jadi imam, makmum, munfarid oge nu sorangan tarik we bacaanna mah teu naon. Allah sami tarik bacaanna. Anu kaopat dina setiap antara takbir 2 maca subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Eta bacaan anu dibaca di antara 2 takbir. Lalu juga dalam pelaksanaan saya takbir, tangan disimpan di atas tangan kanan, disimpan di atas tangan kiri, di bawah dada, ya, di atas pusar. Allahu akbar. Ya, sami disimpan. Tongge Allahu akbar. Allahu akbar. Disimpan sami. Allahu akbar. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Nah, kedah tiasa kayak kedah tiasa. Terus anu kagenepna ya, menyambung takbir dengan ta'ud, yaitu takbir teh langsung ta'ud. Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lalu anu katujuhna dina 2 rakaatna, dina 2 rakaat idnya, rakaat pertama maca surat santos Fatihah teh sapaket. Lamun rakaat pertama maca surat Qaf. Aya surat Qaf, aya panjang. Nah, rakaat kedua maca Iqtarobatis saah wan syaqqal qamar, surat Al-Qamar. Lamun mampu, lamun tiasa imamna. Lamun teu surat Al-A'la rakaat kahiji, Al-Ghasyiyah rakaat kedua. Eta sunatna. Kunaon cenah lamun Jumat A'la Ghasyiyah we memang kitu sunatna. Termasuk Idul Fitri Idul Adha rakaat pertama Al-A'la, rakaat kedua Al-Ghasyiyah. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Kedua, hal ataka haditsul ghasyiyah. Gitu nya. Terus sunat-sunatna khutbah. Ayana khutbah tadi kan, wa yakhutubu ba'daha khutbataini yukabbiru fil ula tis'an. Ayana sunat-sunatna khutbah. Sunat khutbah lamun khutbahna lamun salatnya berjamaah ya. Lamun salatna berjamaah maka sunat ayana khutbah. Lamun berjamaah, nah berjamaah nama di masjid atau berjamaah di imah, menang di imah menang, silakan sakeluarga. Terutama kamari dina kondisi Idul Fitri keur Covid kan, sakeluarga di imah. Ya, lamun berjamaah maka sunat setelahna ada khutbah. Lamun henteu sorangan misalnya salatnya teu disunahkan khutbah. Saha nu ngadengekeunana kan khutbah sorangan. Sunat khutbah itu kalau salatnya berjamaah, nah di masjid ataupun di rumah. Mun duaan berarti seorang khutbah seorang ngadangukeun. Lamun salatna sorangan nya teu kudu khutbah eta mah. Da saha nu ngadengekeunana kan gitu. Oh berarti Idul Fitri Adha menang sorangan, menang hek bae sorangan di imah sorangan gitu hek bae. Kan tadi sunnah nama adalah berjamaah di masjid gitunya sesarengan. Terus sunnahna khutbah, lamun salatna berjamaah maka disunnahkan khutbah setelahnya
dua khutbah seperti khutbah Jumat dina rukunna sareng sunat-sunatna. Adapun syarat nama henteu ditangtukeun. Ya. Nu kadua sunat nate adalah diuk samemeh khutbah Jumat dengan diuk anu sebentar. Anu katilu takbir sebagai pembuka khutbah sebanyak 9 kali berturut-turut. Berarti khutbah anu pertama takbirna 8 kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dihitung. Allahu Akbar 8 kali. Terus takbir anu kadua dimulai dengan khutbah nu kadua dimulai dengan takbir sebanyak 7 kali. Kade pahili salat mah 75, lamun khutbah mah 87. Jadi 8 dina khutbah pertama, 7 dina khutbah anu kadua. Anu kaopat dina khutbah Jumat sebutkan anu layak dengan kondisi tertentu. Berarti lamun keur khutbah gitunya ngabahas tentang hukum zakat fitrah, tentang keutamaan berkurban, itu khutbah anu disampaikan teh eta tong sampai ke khutbah Idul Fitri ngabahas masalah naon gitu tuh nya. Jadi khutbah teh isina anu muktazol hal, sesuai dengan kondisi pada waktu itu. Berarti lamun keur khutbah Idul Fitri berarti terangkeun tah tentang zakat fitrah gitu teh, tentang keutamaanana. Lamun Idul Adha tentang kurban, hikmah kurban, bila tentang kisah Sayyidina Ibrahim dan Sayyidina Ismail, itu khutbahna teh. Ya, itu adalah isi khutbah sunatna demikian. Mun teu ge nya teu naon, yang penting aya khutbahan. Tos eta adalah naon teh? Tentang khutbah. Nah, jadi sunat kesunahan khutbah. Terus naon deui tah? Wa yukabbiru, ayeuna masalah takbiran ya penting. Masalah takbiran. Takbiran. Wa yukabbiru sareng takbir itu si jalma min guru bisyamsi ti mimiti terbenamna matahari. Min guru bisyamsi ti mimiti terbenamna matahari min lailatil idi tina malaman id. Min lailatil idi tina malaman id ila ayat khula nepi ka asub ila ayat khula nepi ka asub saha al imamu imam fi sholati dina salat. Saha al imamu imam bi sholati dina salat. Wa fil adha sareng dina Idul Adha. Wa fil adha sareng dina Idul Adha khalfas shalawatil mafrudati sabada salat-salat anu difardukeun. Khalfas shalawatil mafrudati sabada salat-salat anu difardukeun min subhi yaumi arafata ti mimiti subuh poe Arafah. Poe Arafah tanggal sabaraha? Arafah tanggal 8. Berarti takbiran Idul Adha mah di subuh tanggal 8 geus mulai. Lain ti pas magribna tanggal 8 geus mulai. Ya, tapi sabada subuhnya, sabada subuh atau salat subuh. Ilal asri nepi ka asar min akhir ayyami tasyriki akhir poe tasyrik. Min akhir ayyami tasyriki akhir poe tasyrik. Poe tasyrik teh nyata tanggal 11, 12, 13 Hijriah. Dzulhijjah. Nah, selanjutnya orang ngabahas tentang takbir. Ingat, takbir teh redaksina kumaha takbir teh? Redaksina teh adalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd, lillahil hamdu. Sanes walillah ilham, ayat aki-aki walillah ilham. Jadi ilham di bawah itu. Walillah ilham, walillahil hamdu. Kade budak ngora, urutan aki-aki. Walillahil hamdu. Itu bacanya. Halo, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa ajazun dahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Itu takbir. Nah,
perihal takbir eta kabagi kana dua ya, takbir teh aya dua, hiji takbir mursal, nu kadua takbir muqayyad. Naon takbir mursal teh? Mursal teh harusna dilepaskeun, dibebaskeun. Jadi henteu sabada salat hungkul di mana wae sunnat maca takbir, keur lumpang, keur diuk, keur nangtung, keur ngagoler di sawah, di kebon, di imah ya, eta sunnat maca takbir, namina takbir mursal. Nu kadua takbir muqayyad. Ari takbir muqayyad mah adalah takbir anu dibaca teh hanya selepas salat saja ya, hanya selepas salat saja. Nah, salat fardu ataupun salat sunat hek bae, tos salat sunat meunang maca takbir, tos salat duha misalkan takbir sabadana hek bae sunat. Jadi teu kudah wae sabada salat wajib, sabada salat sunat ge sunat takbir, eta sebut takbir muqayyad. Nah, tadi kan Idul Fitri sareng Idul Adha. Idul Fitri hanya takbir mursal saja. Ya, Idul Fitri itu hanya takbir mursal saja. Ya, Idul Fitri hanya takbir mursal saja. Jadi takbir mursal eta mah hanya dina Idul Fitri. Hartosna takbir mursal mah nek sabada salat, nek dina sebelum salat, nek keur leumpang keur nangtung, eta takbir mursal tadi. Waktuna iraha, waktuna eta mah lamun tos masuk malam Id nya, eta tanggal hiji teh, tanggal hiji bulan Syawal. Cek pemerintah teh besok tanggal 1 bulan Syawal gitu nya. Berarti besok pelaksanaan Idul Fitri. Tah ti magrib teh geus mulai takbiran gitu nya. Takbiran sampai iraha eta, sampai ka imam nek mengerjakan salat. Tos eureun intinya mah. Namanya takbir mursal. Paham ya? Takbir mursal ada pada Idul Fitri sareng Idul Adha. Jadi Idul Adha ge sami Idul Adha. Ya, takbir mursal itu ada pada Idul Fitri sareng Idul Adha. Ya, eta takbir mursal. Nah, takbir mursal mah waktuna iraha ti mimiti magrib malaman Id sampai ka imam takbiratul ihram naik salat. Takbir mursal, awas. Nu kadua takbir muqayyad. Takbir muqayyad mah hanya setelah salat saja. Adapun salatna mana naik salat fardu ataupun salat sunat, naik qada atau naik ada, bahkan cenah tos salat jenazah hek bae sunat. Anu maot misalkan pas poean lebaran Idul Adha ya, sabada nyalatan teh takbiran hek bae sunat. Allahu Akbar takbiran ya. Nah, hanya saja untuk takbir muqayyad ada pada Idul Adha saja. Hanya takbir muqayyad mah hanya ada pada Idul Adha saja. Sehingga lamun Idul Fitri mah ya, tos salat lohor teh tong aya takbiran deui. Ieu mah aya yang Idul Fitri tos salat lohor takbiran keneh. Ya, asar takbiran deui eta. Tos maghrib takbiran keneh wae eta teh kumaha nya. Nah, Idul Fitri itu hanya takbir apa tadi? Mursal saja. Adapun Idul Adha ada takbir mursal dan muqayyad, itu mah duanana aya di Idul Adha. Berarti lamun takbir mursal mah mulaina setelah maghrib, lamun takbir muqayyad mulaina di tanggal 8 poe Arafah setelah sholat subuh. Ya kan, Idul Adha tanggal sabaraha pelaksanaanana? Tanggal tadi tanggal 8 teh poe Arafah geus meunang takbiran. Hanya saja takbirna takbir muqayyad. Mulaina iraha tos sabada salat subuh. Tos subuh Allah imam teh nya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 3 kali atau sabaraha kali. Eta namina takbir muqayyad. Takbir mursal untuk Idul Fitri saja ya. Takbir muqayyad untuk Idul Fitri sareng Idul Adha. Sudah ya. Eta adalah masalah takbiran. Udah paham? Ya, kebesi maneh jadi imam tos salat Idul Fitri pas lohorna teh geus lohor takbiran keneh henteu disunahkeun eta mah. Nu disunahkeun mah adalah tadi
dina salat Idul Adha. Sampai kapan? Sampai pelaksanaan hari tasyrik. Berakhir kapan? Maghrib. Berarti sampai asar teh. Asar tanggal 13 tos salat asar takbiran geus eta terakhir. Berarti aya sabaraha poe berarti Idul Adha takbiranana? Sabaraha poe? Di subuh tanggal 8, 10, 11, 12, 13, 5 poe sabada salat. Eta takbir mursal sareng takbir muqayyad. Ada takbir mursal mah dibacana iraha wae, ada takbir muqayyad mah dibacana hanya setelah pelaksanaan salat. Takbir mursal hanya ada pada takbir mursal ada pada Idul Fitri sareng Idul Adha. Takbir muqayyad hanya ada pada takbir Idul Adha saja. Jadi Idul Fitri mah hanya mursal hunggul, Adha mah aya mursal aya muqayyad. Paham? Allahu a'lam. Rabbin fana bima alamtana alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih alana wa qarabatil lana fidinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'limin antarzuqana wasi'an wa antarzuqana al-amanah abitawasul ambitawasul ku pangurukan mugi Gusti ngarizkian kajembaran keamanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.